Sampurasun. Rampes. Ayo kurang ngawih lagu sancang. Subhanallah. Mangga Kang insyaallah disarengan. Haturan Kang Yayan. Ya Allah subhanallah. Alhamdulillah bisa satu panggil. Hatur nuhun ka Mang Semut Batuk. Mujakeun sabagian abdi depan sareng senior abdi nya depan kesana Kang Yayan jadi Kak subhanallah. Abdi bingah pisan. Ya Allah, ya Rabbi kedah kumaha teu nya abdi. Kang Yayan salam baktos ya Kang kulawargi sadayana. Mudah-mudahan Kang Yayan sakulawarga sehingga paling kesehatan lahir batin. Salawat saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kang Yayan irahatu bade silaturahmi ka Bekasi, ka Sarung Butut diantos pisan sakulawarginya kan. Silaturahmi ka Bekasi. Urang bala kecerakan Kang. Insyaallah abdi bade ngiring ngadedelnya Kang rojong dina kawisancan. Hapunten bisa lupa. Langan pakidulan Garut ombak basisir ketir dina waktu eta sayang helang kakarang gajah los ka jojontor sacang. Subhanallah suatan Kang meuli saya wae. Bagi-bagi atuh resepna. Cenah ceuk bijak baheula nagara sancang pakuan pajajaran kaulahna Prabu Siliwangi anu jadi rajana sakti mantra guana bade di Islam ke anjeunna alim diudag putrana Raden Kian Santang ilang eta ilang dileuweung eta sancang caneum geuman. napak tilas ya Kang ya. Ulah hilangnya kan diantos silaturahminya asal butuh di Bekasi diantos. Cenah ceuk beja baheula aya nagara sancang pakuan pajajaran katelahna Prabu Siliwangi nu jadi rajana sakti mandraguna. Anjeunna alim diudag putrana Raden Kian Santang ilang dileuweung eta ilem dileuweung eta sancang